Hanya ieu anu bisa dilakukeun ku urang, nyaeta ngabaturan maneh. Urang anu teu apal kudu ngalakukeun naon jeung can bisa ngabales naon anu salila ieu ku maneh dibere. Nya, maneh bener. Urang emang can bisa ngacintai maneh. Tapi urang keur diajar mi euweuh kapaksaan engkena. Lalaunan urang muka hate jeung maneh. Sabab urang nyaho maneh bisa ngajaga hate urang. Hal nu kahiji ku urang dilakukeun mi hate ieu bisa narima maneh nyaeta paduli jeung selalu aya keur maneh. Hampura bisi eta teu cukup keur maneh. Sementara ieu hanya eta anu bisa dilakukeun ku urang.